Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Nazalas sakinah fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum rasulun min anfusikum al-ayah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Hanya seketebakan bahas gitu masalah. Masalah. Habis wahli sabri wa yasili amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya Allah. Hadirin wa ikhwat fillah rahimakumullah. Pimpinan Lajis, Pak Kiki, Pak Asep, Pak Santro, saya Fadlatul Syekh, Ustaz Andri Febriana, Ustaz Pak Santro ini muda guru pesantren SMK. Ustaz nih banget teh. Baros dihormat. Sabar minggon kapangkeh 2 minggon kapangkeh kurang sharing ngeunaan hal anu berkaitan dengan harta anu sifatna nyaeta objek hartana gitu nya, terkait benda hartana, bentuk hartana gitu. Minggon ayeuna panginten dumasar karena sepengetahuan pribados, sepengetahuan Rasul, sepengetahuan Allah gitu. Sepengetahuan pribados yang dengan ieu urang ngabahas hal anu patula patali sareng subjek hartana, pengelola hartana gitu. Kumaha sih ngelola harta eta dikawit panginten milari dugi ka panginten nyalurkeun anu sabaraha minggon kapangkeh ku pribados katangkep sabaraha hal anu patula patali sareng penyaluran anu kadang-kadang sah, kadang-kadang benar, tapi panginten janten kontroversi di situasi anu siga ayeuna gitu. Janten hal anu jadi perdebatan oge bincana. Tah panginten teh denget ieu sakedik pribados bade ngalalanya ngeunaan subjek harta eta tenapi saha oge kumaha oge seperti kumaha nyalurkeun harta eta. Tah panginten sakumaha tina bukuna Minhajul Muslim Syekh Abu Bakar bin Jabir Al-Jazairi tina berbagai bab selalu nyelapkeun adab atau bab niat gitu nya. Ka tina dengan ieu panginten pribados bade ngabuat hal patala-patali di antawisna tina niatan urang memiliki oge panginten menyalurkan harta eta. Salaresna panginten ieu teh wah jadi mohonnya atos hadus irinya aya tulisan teh anu ngumpul-ngumpul tulisan pail-pail anu di Juni Merdeka kepenak keneh aya keneh kamari nu kepenak tacan ka edit gitu. Tacan ka edit, tacan ka naon kan ka rapih. Mudah-mudahan panginten dengan payun insyaallah tentang harta ieu di print di kawit ka panginten ngeunaan kana zakat infak dan sedekah insyaallah. Nah, tina minggon ayeuna panginten saterang pribados ngeunaan subjek harta eta urang ngaji heula bab niat. Urang bagi dua persepsi niat dina raga sahna ibadah sareng niat dina raga makbulna ibadah. Ieu dua hal berbeda gitu. Tina muamalah teu aya syarat sah gitu nya. Syarat sah na panginten eta mah tina ibadah mahdoh gitu nya biasana. Tina bab muamalah mah niatnya bukan dalam rangka sah atau tidaknya suatu ibadah, tapi tina raga nyaeta
makbul na ibadah, apakah diterima ibadah itu atau tidak, nyata kan naon salah sahijina gumantung kana niatna. Maka di dieu bab niat oge nyai mangga buka clear nya. Para ulama ge beda-beda gitu aja. Tina sahna ibadah nah kaci ke dua perbuatan satu niat gitu pasnya, atau dua niat satu perbuatan. Dua niat satu perbuatan sih kieu. Pak Andri teh gaduh domah hiji menekan ke idul kurban, niat nantinya kurban ya kan gitu, muncitna hiji gitunya. Nah, apakah itu sah atau tidak gitunya? Atau tina situasi ketika niat orang sholat berjamaah, ketika niat sholat berjamaah orang ngamakmum ka batuh, sedangkan ketika situasi masbuk orang jadi imam gitu kan, apakah sah itu dua niat dalam satu ibadah, atau hanya satu niat untuk satu ibadah? Kita kan jadi perdebatan para ulama ngan abi menakan hiji referensi di antaranya Imam Al-Qurtubi surah Anjeunna, semua imam teh sepakat di antara 4 imam eta niat untuk ibadah mah kedah min jinsil amal, jadi amal anu sejenis gitu. Bisa dua niat satu ibadah ge asa sejenis nah gitu. Siga mandi junub bade jumaahan, mandina mah ngan sakali tapi niatna nyadek jumaahannya sudah membunuh orang kafir wali gitu pengen paham. Bisi salah eta paham. Nah, maka tina dengan ieu ibadah bade ngagua geula patulah paling subjek jeung makbulna ibadah gitu. Niat urang milarian terus kemudian ngumpulkeun terus kemudian ngadistribusikeun siga kumaha. Tina niat lah. Maka Rasulullah SAW pada mafhum ngadawuh innamal a'malu binniyat, saestuna a'mal sadayana perbuatan gumantung kana niat. Rasul hebatna rasulnya nya abang rasul gitu nya ngagunakeun kalimat amala, sadayana amala perbuatan itu sadayana paala cenah konsepnya perbuatan teh seperti itu. Tina bahasa Arab teh aya dua, aya fa'ala aya amala gitu. Naon bedana antara amala jeung fa'ala ieu? Di antawisna nyaeta lamun amala sesuatu anu sifatna kontinu terus menerus gitu, teu saharitaeun gitu amala. Pami fa'ala soalna teh fa'ala mah perbuatan anu sifatna temporer atau hanya terjadi pada waktu itu atau teu mungkin diulang deui gitu. Salah sawiasna Allah ngadawuh cik saha jelema nu bakal dihampura teh, ternyata nu bakal dihampura teh waladina fa'alu fahisyatan, jelema anu paala ngerjakeun fahisyatan kagorengan, paala henteu amala henteu terus menerus gitu. Beh dituna panginten urang menakan dina Quran surat Al-Fil, alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ternyata Allah mere perbuatan ka ashabil fil ka ahli gajah cenah gitu. Kumang rupanya eta manuk ababil gitu baru. Tah manuk ababil teh sen pasukan gajah hanya terjadi pada waktu itu, mustahil terjadi deui gitu. Kasus yang serupa itu sebab paala gitu. Maka lamun Pak Andri milarian manuk ka itu ka pengkolan bari milarian manuk ababil aya mah aya gitu. Manuk ababil sakumaha hebatna manuk kenari eleh pasnya ku manuk ababil. Manuk kayak bisa ada cingcuing orang mau geus boga manuk ababil katanya mau batu tina neraka. Tah eta panginten terkait fa'ala innamal a'mal, berarti ketika orang milarian harta amala sifatna mun peminiat ieu dalam rangka makbulna ibadah amala suatu anu kontinu na teh gitu, perbuatan anu kontinu milarian harta eta teh bi tergantung karena bi nate lamun cok orang pasantren pun tempatnya pilih tepat ba nate harpujah bimakna ma'a sebenarnya huruf jar harti nate ma'a bersama niat segala perbuatan dikawit milarian naon ngumpulkeun nepikeun ka nyalurkeun gumantung kana niatna. Ka urang sok berpersepsi siga kieu nya, kadang-kadang abi nyalira berpersepsi siga kieu bahwa niatnya di awal gitu.
setelah pas itu anu penting maniat kan gitu nya. Anu penting maniat we bukan bae cara jeung tujuan mah gitu. Sing penting mah hate kan gitu. Kadang-kadang orang teh beranggap bahwa niat itu terjadi di awal. Padahal bahasa Rasul innamal a'mal sakabeh perbuatan innamal a'malu binniyat gumantung kana niat nabi bermakna mah artina teh sakabeh perbuatan kudu milu niatna teh gitu. Artina teh niatnya terus menerus, tidak hanya di awal saja tapi kemudian di tengah dan di akhirnya pun niatnya teh mimilu gitu. Sehingga kemudian orang mau mungkin ketika niat ngelarian harta terus kemudian ngumpul ke di harta niat nama mereka kumaha we cara nama kan harus aya konteks niat eta teh kudu kababawa bima'ruf gitu. Aya jami anu nyampaikeun kebenaran tapi dengan tidak cara benar berarti teresep kana kebenaran teh gitu. Aya jami anu menyampaikan harta tapi tidak cara menyalurkan harta tapi tidak dengan cara ma'ruf. Sebetulnya apakah amun orang sok daehan ka batur sedangkan cara orang menghinakan kan itu kadang-kadang jadi persoalan gitu orang gitu. Atau ka istri panginten nyokot orang teh ka istri teh bikeun gitu nya. Apakah mikeun itu kan kababawa eta teh niat teh orang teh ulah nepi ka neangan hungkul anu penting mesti bikeun kumaha cara nama mikeun kan cara ma'ruf eta teh kudu niat eta teh kudu milu bahkan beh itu lah nyalurkeun ya niatnya teh kudu mimilu tah. Tina ilmu neurologi yang otak sebenarnya gitunya ternyata niat itu tina kalimat nawa mangnawu niat nawa eta teh atom. Sebenarnya atomnya adalah sesuatu anu ngahubungkeun antara otak jeung mastaka gitu. Otak jeung mastaka teh hubungan timbal balik. Hubungan timbal balik hate al-qasdu maksud teguh gitu nya maka otaknya nuturkeun ayo urang mah otak nuturkeun kan hate nuturkeun otak gitu maksudnya kunaon naon hate jadi raja nah gitu ayo urang mah akal kayak sagede hati montong gitu nya kan gitu kan kadang-kadang agama ge tidak perlu tidak selalu pendekatan akal ya, tapi selalu pendekatan hati gitu kadang-kadang itu anu jadi persoalan. Kak, rencangan sadayana panginten kumaha sih niat kana Allah teh kadang bingungnya. Da eta mah sesuatu anu abstrak gitu maksudnya hese ka tingalina hese ka ukurna juga kumaha kana Allah. Maka prebodos ningal cariosan Imam Ghazali gitu nya. Ketika anjeunna ngajelaskeun tentang mukhlisin lahuddin jami anu ikhlas tina ngajelaskeun agama. Boh tina harta, boh tina segala rupa, khusus tina harta, maksudnya mukhlisnya teh lain hati diburuhan, cantang teh ikhlas, itu maksudnya teu diburuhan, cantang teh ikhlas. Kan orang-orang mah suka ngap siga kitu, siga kasus juhud. Sok menganggap bahwa namanya puntennya misal sudah busomad karena BMW, karena mobil halus, berarti teh juhud kan gitu nya. Nanti usah teh kudu kana sepeda, kana jalan kaki gitu, atau kana motor gitu. Cenah teh juhud belum tentu gitu nya. Atau urang teh boga naon, urang mah juhud belum tentu gitu nya. Dan juhud mah bukan pada apa yang dia miliki, tapi pada sikap dia menyikapi kepemilikan. Nah, maka Imam Ghazali masih ari ikhlas teh, ikhlas ternyata konsepna teh aya 3 lillah. Ketika urang milarian nyalurkeun oge mengelola oge nyalurkeun teh kudah lillah. Lillahna siga kumaha di antawisna Imam Ghazali lillah teh terbangun tilu kalimat lam. Lam anu kahiji sok anjeunna nyaeta lam lisabab sebab urang ngerjakeun sesuatu sebab urang naengan duit teh Allah. Ya kadang-kadang kan puntennya ngagilak oge kayak lam kahiji galim sabab kan kadang gugur keikhlasan teh gitu. Naon yang meureun aktos atau naon nakikan harta misal dilajis kadang-kadang niat ada situ loba duit kudu copot urang misal. Atau si itu naon tara sedekah misal bukan hal-hal sifat duniawi ya maka Imam Ghazali lam kahiji lam disabab teh lam karena Allah.
eta nu kudu ditanamkeun di urang dalam kehidupan sehari-hari. Beh dituna lamun urang geus masihan ngapaan ri nya. Heug teu nuhun acan bisa. Aya kan geus nasna hate, sia teu nuhun acan berarti geus gugur lamun ka hiji ge cing Ghazali mah. Lamun sabab kasus saminggu kamari siga kieu lam siga masihan sodaqoh ka orang anu menghafal Quran sareng anu miskin sedangkan anu miskin urgen bisa. Ke kasus nu kahiji sah ibadah itu ditampi pahalana memang bakal ditampi. Tapi apakah Allah ridho kan belum tentu perkara lain teman gitu. Tong amon misalnya orang salat menang pahala ya pasti salat menang pahala. Apakah Allah ridho dengan salat orang kan perkara lain atau begitu. Persoalan lain, persoalan anu tidak berhubungan dengan itu. Maka di serempet ku Imam Ghazali ku imam anu ku lam anu kadua lam naon lam lil goyah lam lil tujuan bahwa tujuan orang teh karena Allah. Tah siga nah gitunya can kaasup kan ka pers ikhlas urang nu kahiji wae geus gugur urang teh gitu ngomong kadua lam lil goyah segala itu aja tujuanna karena Allah. Masih kena sok kadang abi nyalira kadang-kadang kaganggu bahasanya ku cariosan batur, ku respon batur, ku cara batur menyikapi apa nu urang dilakukeun kadang-kadang kaganggu gitu nya. Eta teh hendak naon anu samurni-murnina ikhlas kadang-kadang berat gitu teh. Aslina geus perkara enteng-enteng gitu nya. Nu terakhir lambil mulkiyah namanya eta disebut mukhlas di mana bener nu karena Allah mulkiyah bahwa segala sesuatu diserahkan ke Allah, milik Allah segala sesuatu tempat itu. Artinya apapun nu ku Allah titipkeun ka urang itulah cara urang dengan pahala. Abi dititipan parang, abi Pak Ari titipan pacul, pasangol dititipan tektor, cek Allah keteangan, pakasaban anjeun ku cara eta atau gali urus tanah ku pakakas nu anjeun naon boga gitu. Kamu urang sih itu mah ku tektor urang ku naon ku parang moal meunang ulah jeung geus lila guys. Ya berarti tidak Salam. Nah, setelah Dulu. Ya. Ngokok mah. Juali. Alhamdulillah. Saya Naon harinya ini cina paket nang kampung. Nikah deui ah. Nikah mau bang dulu saya menikah deui. Nu katilu lambil goyah lambil tujuan. Bukan lambil mulkiyah. Lam karena kepemilikan bahwa segala sesuatu dititipkan ke orang adalah untuk orang dengan pahala. Begitupun dengan musibah, begitupun dengan ketidakberdayaan, begitupun dengan kemiskinan. Karena kahoyong ku Allah lil mulkiyah, bukan sekenal karena mulkiyah na Allah gitu. Bahwa kemusibahan itulah cara Allah supaya orang menang pahala dengan musibah itu. So kadang kageuing ku kieu batur umur 10 tahun sapal Al-Qur'an. Tahajud nepi ka cangkeul, puasa nepi ka pepelengkingan gitu, pas sedekah nepi ka beak eta teh gitu. Siga na urang euy. Encan nepi ka kitu mah gitu. Kanggo meurik pahala batur nu geus siga kituna bahwa Allah teh di antawisna nyaeta nitipkeun kurikulum musibah di hirup urang. Tah siga kasus Covid ayeuna sebuah kurikulum besar kanggo panginten generasi saatos urang. Urang mah menghadapi situasi siga kieu panik kusabab naon dadeng gitu. Mudah-mudahan generasi setelah urang mah ketika mengalami situasi kieu teh aneh, sebab ada modal pengetahuan awal tentang Covid ieu gitu, tentang menyikapi musibah berupa wabah penyakit siga kieu. Maka panginten tina deungat ieu di antawisna pribados nalira gitu nya, pribados nalira. Apapun kondisi urang ayeuna bade bergelimpangan berlimpah maupun tidak ada, itulah cara Allah supaya orang menang ridho Allah lewat eta gitu. Tah panginten komo deui urang kabantu ku lajis di antawisna nyaeta urang anu
mencari istilahnya mensosialisasikan, ngumpulkan, terus mengelola, bahkan sampai itu nyalurkan. Yang mudah-mudahan itu teh emang jadi ladang anu bakal kapuluk kurang suatu saat nanti gitu. Sebab ya capek-capek gitu lamun niat orang aya nu ngagilak ya lebar lah gitu. Lebar, lagi naon pada sok-sok ngadugikeun nya di pengawasan. Urang mah pagawean gegeuy ke pagawean dunia gitu. Niat teh dunia. Neangan duit, niat teh supaya boga duit gitu. Cik atuh gitu nya. Pagawean ukhrawi mah, pagawean akhirat mah niat teh supaya ke ukhrawi, dikonsentrasikeun kabeh ka ukhrawi, ulah dikonsentrasikeun ka dunia. Kalau bana mah pagawean Allah ge kata-kata sok itu. Da mun ceuk pagojali mah da abongan jelema mah ponok deuleu. Dihadiahan engke dah keukeuh ka yang ayeuna cenah. Boga naon cenah engke hadiah surga, mending imah we ayeuna cenah. 8 ke 12 meter daripada imah di surga mah. Can karuan katingali cenah engke mah kitu cek pagojali. Serius mungkin serius gitu. Nah, kita penginten niat orang install deui nya urang bersihan deui virus-virus anu bilih napal gitu lebay. Bilih napal sabab panginten nya urang berstandar ganda, mudah-mudahan pagawean dunia ge kaala ka akhirat ulah saeunaun ulah sok dunia. Beda itu na komo deui pagawean akhirat kaala ke akhirat.